بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلو رآه مكا لمن ينالي دافي إن صائل قد أولجا kan teman-teman manjingaken soil fi ajnabiyatin ing dalem wadon kang weneh falahu mangka wenang kadawe dafi opo ayyabda'ahu yen tangawiti dafi ing so'il bil qatli kalawan mateni wa inin dafa'a sanajan narima katolak so'il atawa mulid bidunihi kalawan saandape qatli li anahu karena satu hune soil atau mulij nadamel mulij fikul lilah dotin ing dalam saban-saban mangsa iku muwakiun kang ngajima la yustadroku kang oraden temu ya mulij atau da atau soil bil inati kalawan lereh-lereh kolahu ngantika akan ingma sopo al-mawirti imam al-mawirti waruyani lan imam aruyani wa syaykhu zakaria lan syekh zakaria wa qala ngadau sapa syaikhuna guru ingsun sadaya nyatane Syekh Ibnu Hajar wa huwa lan utawi qalahu iku zahirun kang zahir fil muhsani ing dalem wong kang zina muhson amma ghairu anapun utawi lian muhson iku fal mutajamu mangka utawi kang den unggulaken iku annahu satuhune dafi iku la yajuzu ora wenang apa qatluhu mateni goir ila in ada angin lamun nekaaken dafi ad-daf'a ing nolak bi-goyrihi kalawan liyane qatli ila mudi zamanin maring liwate mangsa wa huwa ale utawi muhson iku mutalabisun kangalakoni bil fahisati kalawan zina intaha ustutuk ya syaikhuna falau ro'ahu maka lamu ningali jalma anu nolak kana kagorengan jalma nu ngalakukeun kagorengan jaet ningali Khalid keur nyeun kas kagorengan qad aulaja anu teman-teman ngasupkeun eta si soil jalma nu nyeun goreng ngasupkeun naonana ngasupkeun kana dakarna fi ajnabiyatin dina farji istri anu deungeun-deungeun hartina mah lain pamajikanana
Khalid teker zinah jeng Hindun. Nah falahu mangka meunang pikeun jalma nu nolak naon ayyabda'ahu ngamimitian eta jalma nu nolak ka jalma nu nyieun laku goreng bea bil qatli ku cara langsung dipaehan. Ajeuna da bisa dicabok unggul oge. Wa inin dafa'a sanajan katolak eta jalma nu ngalakukeun goreng nu keur zina teh bidunihi kusalian dipaehan. Naon pangna meunang dipaehan? Li anahu karna sanyanyana eta jalma nu nyieun goreng nu ngasupkeun da karna kana farji istri deungeun-deungeun fi kulli lahdatin dina setiap mangsa dina setiap detikna muwakimun ngajima kaeta si istri ngajinahan kaeta si istri la yustadroku anu mual bisa dihasilkan bil inati kucara di antep kucara disalsekkan gitu. Jadi mual bisa katolak eta tina laku lampah perzinahan teh kecuali ayana kucara dipaehan teh. Jadi pikeun jalma la anu ningali jalma nu keur ngasupkeun da karna kana farji istri nu deungeun-deungeun hartina mah keur zina tah keur jalma nu ningali teh meunang langsung maehan eta jalma anu keur zina teh. Sanajan bisa dieureunan eta perzinahan teh kusalian dipaehan. Kitu sanajan bisa. Naon sababna pangna meunang? Sabab lamun seug diantep heula berarti salila diantep eta si jalma teh tetep keur ngalakukeun zina kitu matak meunang. Model contoh misalna jaet teh ningali si Holid keur ngajinahan Hindun kitu nya si jaet teh keur ngajinahan Hindun tatangga na Holid. Nah pikeun jaet meunang langsung ngabunuh meunang langsung maehan eta Holid sanajan bisa dicegah kusalian dipaehan. Naon sababna pangna meunang langsung dipaehan? Karena eta si Holid salila diantep bakal terus-terusan nibakeun kana kagorengan anu moal bisa eureun kitu nya eta perzinahan nanti kecuali dipaehan Holidna. Itu matak meunang. Qauluhu falau ro'ahu janten bila mana jalma ningali jalma sejen keur ngajinahan hiji istri keur ngajinahan hiji istri maka pikeun eta jalma nu ningali maka pikeun eta jalma anu ningali meunang langsung maehan eta jalma nu keur ngajinahan meunang langsung maehan eta jalma nu keur ngajinahan. Najan bisa dicegah kusalian dipaehan. Najan bisa dicegah kusalian dipaehan. Contoh jaet ningali Khalid ngasupkeun hasafah
ngasupkeun hasyafah kana farjina hindun tatangga Khalid. Jaed ningali Khalid ngasupkeun hasyafah kana farjina hindun tatanggana Khalid. Maka pikeun Jaed, maka pikeun Jaed meunang langsung maehan Khalid. Najan bisa nyegah kusalian maehan. Najan bisa nyegah kusalian maehan. Pangna menang langsung maehan, pangna menang langsung maehan, karena eta Khalid dina tiap waktu terus-terusan nibakeun kagorengan. Dina tiap-tiap waktu terus-terusan nibakeun kagorengan, anu moal bisa hasil ngeureunan ku cara diantep. Ku cara diantep. Kolahu nyarioskeun kana eta katerangan anu dieu teh Al-Mawirdi, Imam Al-Mawirdi Waruyani sareng Imam Aruyani wa Syaikh Zakaria sareng Syekh Zakaria. Wakola sareng nyariosa syaikhuna guru urang sadayana pangeresa syaikhuna Ibnu Hajar. Wahua arika sauran anu bieu nu disaurkeun ku Imam Al-Mawirdi, Imam Aruyani sareng Syekh Zakaria, eta dhahirun dhahir fil muhsani dijalma anu zina muhson. Jadi menang sote langsung dipaehan, lamun anu zinah nate jalma anu zinah muhson. Eta jalma anu zinah muhson te tos ngasaan kan, tos pernah ngalakukeun pernikahan kitunya, tos fungsi jima melalui pernikahan tuluy we zinah, eta te zinah muhson. Muhson tebi ankana baligon akilan wati'an finikahin sohihin. Jalmana tebalek berakal barikung si jima dina waktu nikah anu soheh. Teta zina muhson. Jadi saur sayuhuna Ibnu Hajar ma menang sote dipaehan langsung. Eta jalmanu ker zina lamun anu jina nate tos pernah nikah. Itu terus pernah jima dina pernikahan anu soheh. Qauluhu wa huwa dhahirun. Qauluhu wa qala syaikhuna. Saur syaikhuna Ibnu Hajar, jalma nu keur zina meunang sote langsung dipaehan. Lamun eta jalma nu, lamun eta jalma nu cinah teh jalmana muhson, jalmana muhson hartina balek berakal oge pernah jima dina pernikahan anu soheh. Oge pernah jima dina pernikahan anu soheh. Amma goiruhu anapon arisalian jalma anu muhson, fal mutajahu mangka ari kaul nu diunggulkeun annahu sanyanyana eta jalma anu nolak, la yajuzu temenang naon qatluhu maehan salian anu muhson, illa in ada angin lamun nganepikeun
Nah, eta jalma anu nolak adaf angkana nolak bigoirihi kusalian dipaehan teh ila mutiyi zamanin kana liwatna waktu wa huwa ari kaayaan eta si jalma anu goer muson teh mutalabisun anu ngalakukeun bil fahisati kana perzinahan intaha paratos rengse kasauran Syaikhuna Ibnu Hajar. Jadi saur Syaikhuna Ibnu Hajar, lamun seung anu jinahna teh jalma anu goer muhson teh can pernah jima dina pernikahan anu soheh. Nah eta mah teu meunang langsung dipaehan. Mun teh model tadi kholid nya keur ngasupkeun hasapah kana farjina hindun nu eta kholid teh can pernah jima dina pernikahan anu halal ki kholidna teh. Nah eta mah teu meunang langsung dipaehan kecuali kitu nya illa in ada daf'a bi ghairihi ila mudhi zamanin kecuali lamun kusalian dipaehan teh matak ngaliwatkeun kana waktu bari eta si jalma teh ngalakukeun kana perzinahan teh. Hartina mah lamun teu langsung dipaehan mah kala ngahajakeun kitu. Nah ari kitu mah tos we paehan sanajan eta si jalma na can fungsi ngawati dina pernikahan halal oge kitu. Tos we eta mah paehan. Lamun teu mah adi tajong atau diteungeul mah kala ngahajakeun. Eta mah pek wae paehan sanajan eta kiholid anu jinah teh, nu keur jinah teh manehna can fungsi ngawati dina pernikahan anu soheh. Qauluhu amma ghairuhu. Jantan upami jalma nu keur zinahna teh goer muhson eta mah tong langsung dipaehan, eta mah ulah langsung dipaehan, eta mah ulah langsung dipaehan. Kecuali lamun kusalian dipaehan teh, kecuali lamun kusalian dipaehan teh kalah ngahajakeun, kalah ngahajakeun eta mah meunang langsung dipaehan oge, eta mah meunang langsung dipaehan oge. Contoh Jaed ningali Khalid ngasupkeun hasafah kana farjina hindun, kana farjina hindun tatanggana Khalid, tatanggana Khalid anu eta Khalid teh can kungsi jima dina nikah anu soheh. Anu eta Khalid teh can kungsi jima dina nikah anu soheh, hartina goer muhson. Tah pikeun jaet temenang langsung maehan Khalid, tapi keun jaet henteu meunang langsung maehan Khalid. Kecuali lamun kusalian dipaehan teh, kecuali lamun kusalian dipaehan teh eta Khalid kalah ngahajakeun, kalah ngahajakeun.
kalanga hajakeun, maka lamun kitu mah eta jaet meunang langsung maehan qolid. Maka ari kitu mah meunang jaet langsung maehan qolid. Dan itu tetap berlaku di urang banyak. Nu dirampok ngalawan karampok, tapi kapai rampokna di penjara mantan nu dirampokna teh. Padahal dina agama Islam meunang ngabela diri teh. Wa idza lam yumkinid daf'u bil akhaf. Thank you.